Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahumullah wa nafa'ana wa bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Suratu Iqra. Ia adalah surat Al-Iqra. Ada ulama yang mengatakan bahwa surat ini dinamakan surat Al-Alaq. Karena ada kata-kata Al-Alaq di ayat khalaqal insana min alaq. Nah, dinamakan surat Iqra bisa karena diawali dengan surat Iqra. Dinamakan surat Al-Alaq bisa. Biasanya ahli ulama atau ahli qiraat atau ahli tafsir menamai sebuah surat adalah dengan kata-kata yang ada di dalam surat tersebut. Surat Iqra atau surat Al-Alaq makiyatun, diturunkan di kota Mekah. Dinamakan surat Makiyah. Tiap-tiap surat yang diturunkan di kota Makkah berarti namanya Makiyah. Tiap-tiap surat yang diturunkan di kota Madinah adalah surat Madaniyah. Dihitung ayatnya ada sepakat, ada 19 ayat. Ahli tafsir tidak silang pendapat lagi bahwa surat Al-Alaq itu jumlahnya ada 19. Di dalam kitab tafsir Jalalain diceritakan dari hadis Bukhari, sadaruha ila ma lam ya'lam awwalu ma nuzila minal Qur'an. Permulaan surat Al-Alaq yaitu surat ayat Iqra sampai ke ila ma lam ya'lam, nyampai pada ayat malam ya'lam itu awwalu ma nuzila minal Qur'an. Ayat pertama yang diturunkan dari surat Al-Quran. Jadi dari mulai Iqra tanya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Itu ayat-ayat pertama yang diturunkan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wahyu pertama yang diturunkan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kejadiannya wazalika bighari Hira. Di dalam hadis Rasulullah riwayat Imam Bukhari, kejadiannya diturunkannya adalah di Gua Hira. Rawahul Bukhari, diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Adapun kalla innal insana layatgha, selanjutnya ayat dari malam ya'lam ya, sampaikan kalla innal insana layatgha, nyampaikan ke akhir itu beda lagi. Itu bareng beda waktu anu bareng mah Iqra nyampaikan ke malam ya'lam. Adapun sebab-sebab diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi Muhammad galau, cek bahasa ini. Dalam Kangjeng Rasul ada sifat kemanusiaan. Aya galau ningali budaya masyarakat Mekah anu cuek katut. Riba merajalela, minuman keras merajalela, perzinahan merajalela, penyembahan arca dan berhala merajalela. Terus perbudakan merajalela, saking merajalelanya banyak yang jatuh miskin, banyak yang menjadi budak. Baheula mah kieu minjem duit misalnya ka Habib seseorang. Saminggu minjem 1 juta dan jangka saminggu teu kabayar, tambahan tah 1 juta 100 bunga. 2 minggu teu kabayar jadi 200 terus teu kabayar deui, teu kabayar wae terus. Maka anaknya dijadikan abid. Terus pamingkeun nambahan tabunganna. Anak muka 2 dijadikan abid. Terus anak muka 3 boga baraha anak datang. Teu kabayarkeun pamajikanna dijadikan amat. Teu kabayarkeun wae manehna dijadikan abid, maka membeludak perbudakan. Maka diutus Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke muka dunia ieu untuk menghancurkan perbudakan gara-gara sistem riba tadi. Itu gara-gara perbudakan aya nu kitu. Perbudakan gara-gara perang antar suku yang kalah menyerah pasti dijadikan budak, lalakina dijadikan abid, awalnya dijadikan amat. Ayo gitu perbudakan mantap bisa dijual beli kan kayak budak. Ayo mah sukses Kangjeng Rasulullah SAW menghancurkan perbudakan dengan membawa agama Islam dimerdekakan. Pada hakikatnya
bahasa merdeka itu adalah bahasa agama Islam. Pada hakikatnya orang Belanda menjajah Indonesia itu dijadikan budak bangsa nate. Jelema digawe kan. Nah, jadi abid, aweuna dijadikan amat, lalakina dijadikan budak, duitna dibawaan ke negeri Belanda. Tapi ayeuna merdeka kan gitu. Karena anu ngamerdekakan orang Islam karena inspirasinya ada di dalam kitab Al-Qur'an. Kangjeng Nabi ge memang arek menghancurkan perbudakan gitu tah. Jadi kadinya heula kali bapnya. Galau anu akhirnya Kangjeng Rasul atas saran Siti Khadijah titah menyepi di mana di Gua Hira. Anu nganterkeun kadaharana ka guha adalah Siti Khadijah. Oh jadi itu gua teh saran Siti Khadijah daripada galau wae pusing gitu. Cek Siti Khadijah mending nyepi di Gua Hira. Juga menang inspirasi dari saya. Nah, 40 hari 40 malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Gua Hira, maka Kanjeng Rasul Jibril goreng datang malaikat Jibril. Ada suara nurunkan wahyu langsung Iqra. Gitu. Baca ku anjeun Muhammad. Nabi Muhammad ngomong, "Ma ana biqoriin, saya bukan ahli baca, itu bisa baca." Iqra cik malaikat Jibril, baca. "Ma ana biqoriin, saya itu bisa baca." Muhammad Iqra langsung dilanjutkan ke Kanjeng Nabi Bismi rabbikal ladzi khalaq. Bisa tak Kanjeng Rasul dengan langsung wahyu itu disuruh dengan seketika Rasulullah bisa disebut ilmu laduni temurnya ngomong langsung ngomong. Artinya baca ku anjeun Muhammad tegasna anjeun kudu ngayakeun bacaan. Eta bacaan teh mubtadi'an bismi rabbika harus dimulai dengan nama Tuhanmu yaitu Allah Subhanahu wa taala. Bismi rabbika itu. Maka memulai sesuatu harus diawali dengan lafaz Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tuhanmu itu adalah Muhammad alladzi khalaq yang telah menciptakan masih Allah. Salian ti Gusti Allah diciptakeun ku Gusti Allah. Disebut makhluk, barang mungkin, barang maujud dijieuna ku Gusti Allah. Kemarin dijelaskan dina ilmu tauhid. Aya barang maujud berarti barang anu aya seperti dunia neraka ayeuna urang atau barang mungkin ari barang mungkin mah nu aya jeung nu can aya seperti orang bahan lahir kan can aya eta nu ngayakeunna Gusti Allah nu mantap lamun urang memulai sesuatu harus dimulai dengan nama Allah yaitu bismillahirrahmanirrahim. Khalaqal insana min alaq. Ayat pertama yang diturunkan kepada manusia menceritakan tentang penciptaan manusia, bukan tentang penciptaan malaikat, bukan tentang penciptaan jin, bukan tentang apalagi setan dan lain-lain. Tapi yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang penciptaan manusia, menunjukkan bahwa Nabi Muhammad diutus untuk umat manusia, untuk malaikat, untuk jin dan lain-lain, dan menunjukkan bahwa makhluk manusia memang makhluk yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Manusia yang mana yang mulia di sisi Allah? Yaitu yang melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Dia bisa melebihi malaikat karena manusia ditarumpangkan ku hawa nafsu. Malaikat ditarumpangkan ku hawa nafsu. Jadi wajar kalau malaikat melaksanakan perintah Allah menjauhi larangan Allah itu wajar karena hawa nafsu. Tapi manusia encan nafsu, encan setan, encan dunja, encan makhluk. Enggak pernah loba. Opat itu enggak. Nafsu nu aya dina diri urang. Setan. Terus dunya makhluk. Makhluk itu salian di dunya. Nah, nu ngalangan itu di jalan. Rek ngaji aya babaturan, masak ulin gitu. Arek ngaji aya ngajak teuing. Itu kan makhluk itu. Selanjutnya, khalaqal insana min alaq. Allah yang telah menciptakan jenis manusia min alaq dari getih kimpal. Jadi awalnya air mani 40 hari air mani di kandungan indung urang jadi berubah getih kimpal. Getih kimpal itu getih anu geus padat gitu. Geus padat kos HTMB gitu. Marus. Bisa. Itu darah kental mati darah beku gitu ya. Iya beku. Oh, wahya al-qit'atul yasirah minad damil ghalid. Yang dinamakan alaq atau getih kimpel tadi adalah potongan sedikit dari darah yang sudah keras.
Jadi 40 hari cai mani berubah menjadi ulqah. Ulqah itu getih kimpel. Kayak 40 hari getih kimpel berubah deh jadi mudghah. Mudghah mah udah berubah jadi daging. Daging kimpel. 40 hari. Jadi mani 40 hari, ulqah 40 hari, mudghah 40 hari. 40 kali 3 120. 120 karena bulan kan jelas 4 bulan maka dimasuki. Ini ngarupa tah lamun daging kimpel geus 4 bulan itu geus ngarupa saya irung maka non ceulis aya ngan aya roha. Jadi umur 4 bulan sok teh biasa tah. Maka kada sedekah 4 bulan. Harusnya aya kerasa tuh efek-efek di si anu ngandung gitu. Pas diasupkeun rohna gitu apa. Atau mungkin karasana meureun ngajejak gitu umur 4 bulan biasa kan itunya. Hidup karasa Ada kehidupan. Pokoknya mah tanyakan kan udah we Pak sok geus itu percaya. Mulai puncak 120 hari we pokoknya pas 4 bulan itu. Karena puncak 4 bulan ge para 13 poe tadi 4 bulan. Saya geus karasa ulah punya kan. Apalagi genap 40 bulan geus duk-dukan geus saya. Memang udah hidup diberi kehidupan ke Allah Subhanahu wa taala. Itu proses penciptaan manusia. Dari air yang hina hina lah cai mani dasin lek meuli cai mani kecuali cai mani Habibi dibeli kurang Jermannya saya kan si orang Jerman meuli cai mani Habibi otaknya cerdas nah selanjutnya ada sepotong ayat menceritakan tentang masalah penciptaan manusia. Selanjutnya surah Allah Subhanahu wa taala Iqra baca oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iqra kedua menurut ahli nahwu dan ahli tafsir takkidul awal yaitu memperkuat akan Iqra yang pertama. Kan tadi mesti diceritakan Iqra. Terus ayeuna Iqra deui berarti memperkuat. Perkara diceritakan 2 kali berarti lebih kuat daripada diceritakan sekali. Coba abdi minta sedekah sekali. Kurang kuat, coba aing minta sedekah 2 kali kan gitu. Coba minta ya. Nah, proposal ya. Aing minta proposal 2 kali itu. Jadi pertegas lah ya. Pertegas ya. 3 kali lebih kuat, 4 kali lebih kuat. Gitu. 5 kali liar sih tepat. Nah, selanjutnya wa rabbukal akram. Pemberitahuan dari Allah Subhanahu wa taala mengenai ketuhanan kepada Nabi Muhammad SAW. Wa rabbuka dan Tuhanmu al-akramu yang mulia. Tuhanmu yang mulia alladzi la yuwaji karimun yang tidak akan membandingi kepada zat Allah yang mulia. Karimun makhluk yang mulia. Andai kan ada makhluk yang mulia tidak akan bisa membandingi kemuliaan Allah. Andai kan ada manusia yang sempurna tidak akan bisa membandingi kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Halun min domiri ikram. Lapa dua robukal akram menurut istilah ahli nahwu itu jadi hal tina domirna lapan ya. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala ayat selanjutnya menceritakan tentang ilmu yang kelihatan. Gimana? Cek Allah Alladzi 'allama bil qalam. Zat Allah itu adalah zat yang telah mengajarkan kepada manusia akan tulisan bil qalam dengan qalam. Yang mengajarkan tulisan dengan pulpen pena itu adalah Allah. Jadi ada ayat Allah, ilmu Allah yang ditulis dengan pena seperti Al-Qur'an. Zabur, Taurat, Al-Qur'an. Ya. Ada yang ditulis di dalam kitab Al-Qur'an. Itu yang mengajarkan Allah. Cuman di dalam tafsir wa awwaluman khata bihi Idris alaihi salam. Orang pertama yang menulis dengan qalam adalah malaikat Nabi Idris alaihi. Nabi Idris orang yang pertama Belajar nulis. Diajarkan ku Allah. Ya nulis teh ku make pulpen, make pena. Zaman Nabi Adam tulisan pakai pena. Kadang-kadang sekali cerita Nabi Adam teh makan batu nulis batu saleter bodas kayak kapur. Can aya can diberi pengetahuan ku Gusti Allah kayu-kayu dijadikan pena. Di zaman Nabi Allah Idris ditunjukkan ku Gusti Allah. Idris lain copan tah. Kayu gitu mencasan dicocol ku cinta. Jadi masih kena cocol bahwa orang zaman Idris. Cuman orang pertama namanya. Apalagi ayeuna udah lebih canggih, mesti dicocol deui aya printer. Tapi beta mah dicocol.
nyara tadi cocol ya pengalaman ya nyara Iya. cocolnya. Nah, jadi Allah yang mengajarkan umat manusia pertamanya adalah Nabi Idris mengenai masalah nulis pakai kalam atau pakai pena atau pakai pulpen dan lain-lain. Selanjutnya alamal insana malam ya'lam. Ayat yang kedua menceritakan Allah yang mengajarkan manusia sesuatu yang manusia tidak tahu. Sebagian ahli tafsir menafsirkan ayat ini berarti ilmu itu ada ilmu yang johir bisa ditulis kok kolah fikih, hadis, tafsir dan lain-lain atau ilmu ekonomi bisa kan ditulis. Ada malam yalam sesuatu yang manusia tidak tahu artinya yang gaib. Ada ilmu gaib itu ayat. Ilmu meneropong ilmu gaib ayat disebut ilmu indra keenam itu ada. Memang di Al-Quran ada ya. Di dalam gunung ada apa, di dalam lautan ada apa, mesti diceritakan ke yang tidak kelihatan oleh manusia, tapi diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa kandungan gunung, ya, kandungan laut, ya, kandungan di bawah bumi, ayam mutiara, ayam timah, ayam baja dan lain-lain itu diceritakan ke manusia. Yang mengajarkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang orang Indonesia teh nya di jarona ayam masa. Orang Belanda lebih tinggi lah karena ilmu loba kan gitu. Nah, dia disebutkan qabla ta'limihi minal huda wal kitabah was sunnah wa ghairiha. Ya, tapi tafsiran-tafsir jalan lain yang sederhana aja. Allah mengajarkan kepada manusia sesuatu yang manusia tidak tahu sebelum diajarkan, seperti minal huda petunjuk Allah, wal kitabah tulisan teh kieu, alif ba ta teh kieu gitu ya. Wasona jizieuna nyin tekas nyin lamari begini nyin motor kieu nyin Allah itu mere ilham inspirasina listrik Allah nyin semen kieu Allah merena wagoir dan lain-lain sampai di dinya Allah Subhanahu wa taala nurunkan ayat di surat tadinya di surat naon di surat Iqra anu diturunkan di gua Hira tapi kali nyata alamal insana malam ya. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala beda nah balik turun kanjeng Nabi teh keluar dari gua bebeja ka Siti Khadijah jayan kieu disarankan ku Siti Khadijah teh coba urang tanyakeun ka mamang urang mamang teh orang Nasrani anu asli keneh make kitab Injil anu asli novel ngaranna teh cek urang mamang novel ieu Muhammad kieu di gua Hira dibaca pina kitab teh wah ieu calon nabi sebab anu dina kitab Injil diceritakeun cicing di gua Hira 40 poe bahan diturunan mereka Jibril diturunkan coba bunyi ayat kumaha ismi rabbikal lagi cek anjeun nabi sarua tah moal dina kitab Injil wah anjeun nabi yakin anjeun nabi eta can jadi rasul kalak nabi unggul gitu. Pertama wahyu uruslah Khadijah mencek bahasa ini tenanglah kanjeng nabi ieu teh anu datang ka anjeun teh Muhammad adalah malaikat Jibril anu dicaritakeun di dalam kitab Injil seperti itu penerangan tinggalikeun kanjeng nabi teh ku novel teh dibuka ieu teh ibarat ayat cap khatamun nabiyyin bacaan cap kenabian stempel jadi jadi nonjol cenah jadi dia tadi walikat pas walikat Kos getih kos daging leuwih daging jadi cuman bacaan khatamun nabi diambuhan ceungit ku nopo sesuai nu apa yang ada di dalam kitab Injil ciri nabi itu seperti itu jadi mungkin yakin dah novel udah percaya sallallahu alaihi wasallam tapi eta ge meuli ngetes deh novel teh dia perlu apa cirina tadi diingat teh geus dua cirina hiji turun Jibril di gua anu tapa di gua 40 poe itu Muhammad dina Injilna Muhammad mana ngarasa Muhammad coba tadi mana cenah aya nu datang majarkeun kumaha bacaan sok Nabi Iqra begikeun ka malam ya lah jadi ngajib saknyaho kitu aya tapi aya ciri-ciri seorang nabi jadi ciri-ciri seorang nabi di antara gitu. Jadi kanjeng Rasul sok mementingkan batu tara mementingkan diri sendiri. Di tengah kan kumaha teh. Mudah cenah Khadijah teh diwafat. Jadi sebelum kanjeng Nabi hati Khadijah lagi. Mereka sebelum juga mudah.
Ditengatkan gitu. Nah, jadi ditanyakan deh ke Khadijah. Napa jadi lain sekedar petunjuk bari ningali tapi ditengatkan gitu pegawaiana. Khadijah eta Muhammad kumaha lamun masalah saya itu masalah Muhammad. Ari ngaran can ngeunah urang mah motor dekeun cara ya Muhammad. Namun misalnya dina kasur ya misalnya. Nah, Khadijah misalnya kasurna rada teu aspin dah Muhammad mah. Supaya aduh Khadijah teh kan empuk Muhammad kanu teu ngeunah gitu. Lamun di luhur teu bisa misalnya teu bisa duaan gitu hanya sorangan Muhammad kan jenting dihandap gitu. Nungguan sare Khadijah tiba gitu. Jadi cara istilahnya sok mentingkeun batur lah kajenting Nabi Muhammad ripuh asal batur senang itu pagawean bener syahadat nanti bener segala iwas itu wah ada bukan ya jadi Rasulullah mah arek dahar teh mau apa sih teori jalan lah dulu itu beda nyangin perut orang dulu baru perut sendiri. Insyaallah. Temen batu temen di antara ciri-cirinya mengenai Injil oleh pasti itu. Jadi percaya takut tilu ciri nafal teh geus asyhadu alla ilaha illallah. Yakin bahwa anu ditarikakeun di kitab Injil itu iya orang Muhammad iya. Berarti Injil udah menceritakan sebelumnya. Sebelumnya Taurat Injil menceritakan cuma Injil bahasa Ibrani. Di Taurat bahasa Syriani. Jadi ku bahasa maneh nanti dia nggak Islam. Mantap orang Nasrani teh. Teu ceureuh kabeh aya nu ceureuhna. Orang Kristen teh kan sarua Kristen ge aya 23 golongan. Nah anu 22 sesat asup neraka. Anu sagolongan asup surga. Mana eta anu iman ka Kangjeng Nabi? Eta di antara novel tadi. Nu iman ka Kangjeng Nabi we nu mempercayai kitab Quran. Itulah. Tapi nopo kan masuk Islam. Masuk Islam, maksud Islam ini berarti percaya. Eta nu sagolongan, eta nu selamat eta. Nasrani nya selamat eta gitu. Yang mengikuti di antara Islamnya sarua 23 golongan. Yahudi gitu 23 golongan. Anu bener nu hiji Yahudi ge. Lo kan senajan Yahudi ge bener. Nah, asalnya dia ada Protestan, Katolik, Ortodok. Di sekian loba sampai 23 eta mah hiji bener iman ujung-ujungna kan aya negeri kudu iman kan makanya karena loba ting maca Injil iman manehna ka Kangjeng Nabi asup Islam lah katakan kita eta nu selamat gitu. Yahudi kitu secara Abdullah bin Salam Yahudi ge sarua aya nu nyembahna salibna terbalik nyembah kana seuneu nyembah kana Nabi Uzair loba 23 golongan nu hiji nu asup Islam bener seperti kamari teh Abdullah bin Salam karena dina kitab manehna memang seperti itu nu asli. Nah selanjutnya imah beja deui ayatna ieu. Jadi Abu Jahal, imah mengenai Abu Jahal. Ngarasa dirinya beunghar gitu. Saking ngarasa dirinya beunghar, embung iman ka Kangjeng Nabi. Padahal mah maneh suatu ketika ngadenge Kangjeng Nabi keur maca Quran di dekat Ka'bah. Toha ma anzalnal Qur'ana litasqa. Ngadenge ini bahasa Muhammad lain bahasa orang Arab mual bari saleh urang yakin ieu mah dicat anu makawas tapi cek lain beungar nya Muhammad jadi nabi aing kieu tah Gengsi orang kaya mah aduh Muhammad diturun kana ayat ya innal insana layatgo arroahus sesungguhnya manusia di antaranya adalah Abu Jahal layak jadi lacur pupur mung iman ka Kangjeng Nabi pedah naon arroha ustadna pedah ningali dirina beunghar maratan si Jahal cara Abu Jahal padahal petunjuk udah ada ketika baca Quran sok didengikeun sering Abu Jahal dengikeun baca Quran Kangjeng Nabi lain moal baisaeun urang Arab bahasa model kieu wah hanya Muhammad unggul bisa yakin ieu mah ti pangeran Muhammad pangeran sabada-bada nyangkeun heula mah nya kudu Muhammad menjadi nabi kurang dari Nabi. Jadi Abu Jahal geus mendengar bahwa ada seorang nabi. Geus. Namun sebenarnya mana sok ngarang buana. Mau dagang ke negeri Syam, dagang ke negeri Yaman, di negeri Yaman, di negeri Syam di Madinah, itu loba ahli-ahli kitab. Karena sok nyaritakeun bahwa bakal ada kemunculan seorang nabi. Jadi geus kadenge gitu manehna teh. Munculna adalah anu aya Baitullah. Piturunan Bu Thalib geus kadenge Abu Jahal. Cuman sahaja lemahna kitu. Ai barang datang, mung aing
Muhammad kemari gitu. Padahal benar Muhammad itu calon nabi gitu. Pada naon dia layat go arroahus tagna bil mali. Manusia teh lacur pada ningali diri teh beunghar bil mali kalawan sebab harta. Tah ayat nu dieu cenah nuzila ti Abi Jahal. Diturunkeun teh nya tadi Abi Jahal, urusan Abu Jahal cenah. Aya mah lumbatna kana ngaji amin ngan tapi ngaji amin abi karak anu kasabaraha bawa ya anu 13. Ari lapad roa alamiyatun lapad arroahu taroah. Eta maknana teh yakin gitu. Jadi kieu innal insana layat go arroahu. Sanyana manusia aya manusia nu lacur pedah yakin dirina teh beunghar. Teu pantes kudu iman ka Nabi Muhammad. Jadi lacur kan. Lacur dirinya maksudnya jadi kufur mung iman ka Kanjeng Nabi. Nah, menurut ilmu nahu kene wastagna maf'ul tsani lapad istagna jadi maf'ul kadua. Ari lapad arroahu eta jadi maf'ul lah menurut ilmu nahu. Kan teh dijabarkeun itu perlu rencana ngaji ya. Kewe geus nyampe jurumiana. Siap. Inna ila rabbika ruj'a sesungguhnya ka pangeran anjeun Muhammad hei manusia aruj'a tempat kembali padahal mereka naon kudu embung iman ka Nabi Muhammad. Ya. Panda anu hak milih nabi-nabi jeung rasul hanya Allah. Lain pilihan jelema, lain pilihan Gusti Allah. Anu sedangkan cek dina ayat inna ila rabbika sesungguhnya kepada Tuhanmu lah wahai manusia aruj'a tempat balik. Jadi orang kudu balik ke Allah. Rek naon kudu kembali ke hawa nafsu diri sendiri. Arruju tegasna tempat kembali. Tahwifun lahu ieu keur nyingsieunnan lahu ti Gusti Allah. Bayujadi apauhi bima yastahiku. Mangka pangeran anjeun Muhammad bahan ngabalas ka jalma nu lacur ku sesuatu anu hak. Ya, ieu perkara ka jalma nu lacur. Naon ta sesuatu nu hak dikembalikan kepada orang yang lacur tersebut adalah neraka. Lacur di situ adalah maksudnya tidak mau mengimani kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ya. Nah, selanjutnya ayat menceritakan tentang kedengkian Abu Jahal terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina hiji ketika ya, Kangjeng Nabi keur salat. Ibarang keur salat ku Abu Jahal teh dipopokan tai. Ieu beres salat ku Kangjeng Nabi sentak Abu Jahal. Ku Nabi Kangjeng Nabi Abu Jahal. Gitu nya. Perjuangannya Dipopokan lah. Saya teh bae meureun di urang mah ontanya. Itu mah onta. Itu ngahina. Tapi Kangjeng Nabi terus wae beres salat disentak Abu Jahal. Geus disentak ngadeg Abu Jahal. Cek Abu Jahal Muhammad nyaho teu maneh di eueuh deui di lemur ieu di Mekah ieu anu loba gengna anu loba anak buah anu loba abdi eueuh urang ngumpul maneh hayang naon asal maneh ulah sok ngajak agama hayang awe nu geulis hayang onta pangbagusna hayang emas panglobana itu tah nawaran Kanjeng Nabi tah nu mantak mengenai cerita bieu Allah Subhanahu wa taala langsung nurunkeun ayat ieu ara'aital ladzi yanha 'abdan idza ro'ait awas kana ayat heula nya supaya lebih ngeunah menerangkannya supaya lebih enak menerangkannya. Ayat dulu baru tafsir. Yang dikurung adalah ayat suci Al-Qur'an. Ro'aita apakah kalian melihat alladzi yanha orang yang melarang abdan kas hambanya. Melarang apa? Melarang melaksanakan salat. Ija sholat, melarang ketika hamba Allah tersebut sedang sholat. Siapa yang melarang? Wahwa Abu Jahal. Siapa yang dilarang? Huwa Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana melarangnya? Dengan mendentai onta dina pundak. Tujuannya supaya eureun salat Kanjeng Nabi teh. Supaya risih lah Kanjeng Nabi teh. Lapad ro'aita di dalam surat Al-Alaq ayat 3 ayat 3 aro'aita lajianha ke di bawah aro'aita in kadzaba wa tawalla aro'aita in kanat alal udah tilu pi mau di asal salita aju lapad ro'aita yang 3 menunjukkan kaget itu kaget aro'aita coba kalian lihat bagaimana ada seseorang yang melarang sholat dengan memopokan tai onta
karena ieu nah karena pundakna Nabi Muhammad kaget tuh urang mendengar kaget. Dulu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merasa kaget kabina-bina cek bahasa ya habina-bina. Padahal ingka aroaita ingkana al-huda, apakah kalian lihat bahwa orang yang telah dilarang sholatnya atau hamba Allah yang telah dilarang sholatnya yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alal huda, menetapi petunjuk, mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Aw amaru bittaqwa, atau orang yang telah dilarang sholat tersebut adalah memerintahkan takwa. Terus selanjutnya, aroaita in kadzdzaba wa tawalla, kagetlah kalian semua. In kadzdzaba wa tawalla, apakah kalian lihat bahwa orang yang telah melarang sholat Nabi Muhammad adalah membohongkan? In kadzdzaba, membohongkan, ay annahi tegasna Abu Jahal yang melarang sholat an-nabiyya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tawalla anil iman, dan menjauh orang tersebut dari iman. Jadi kagetlah Nabi Muhammad dipopokan tai onta padahal benar. Abu Jahal mepopokan tai onta adalah jalma salah padahal. Selanjutnya sahur Allah Subhanahu wa taala, alam ya'lam bi annallaha yara, apakah mereka tidak tahu bahwa Allah melihat akan perbuatan tersebut, akan perbuatan Abu Jahal? Ma sadaru minhu, sesuatu yang telah dilaksanakan oleh Abu Jahal, anu bijil dina perbuatan Abu Jahal, ayya'lamuhu payujajihi alaihi. Tegasnya Allah itu tahu akan perbuatan Abu Jahal, maka Allah akan membalas kepada Abu Jahal tersebut. Ai'dzab minhu ya mukhatab min haitsu nahyihi anis shalat. Tegasnya heran anjeun wahai mukhatab urang. Wahai mukhatab, orang yang diberikan petunjuk dan diberikan pitutur, kaget dina naon min haitsu nahyihi salat, dina jihad orang yang melarang salat itu ada orang yang melarang salat. Kaget dalam melarang salat. Wah. Wa min haitsu innal munha 'alal huda au amara bit taqwa. Kaget orang yang mendengar Al-Qur'an dina jihad, sesungguhnya orang yang dilarang salat itu adalah Nabi Muhammad netepan tina pituduh dan memerintahkan takwa. Wa min haitsu innan nahi makjubun mutawallin anil iman. Kagetlah orang yang mencegah salat itu adalah membohongkan dan menjauh dari iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Gitu ya. Mencegah orang gitu tah kaget. Pohara. Wah, si Jalal. Jahal. Kaget menunjukkan kaget. Eta Nabi Muhammad sedangkan tepan dina pituduh. Dipopokan itu taya bohara sobar haju bolokan amat kamu jahin tah. Bahasa Sundana mah kos kitu. Kala awas. Ya. Rodun lahu ieu keur nyentak ka Abu Jahal. Memang bukan Rasul disentak. Awas Abu Jahal. Dek diceuk. Ini cek sakal mah Abu Jahal ditaranya mah. Kos ngeupleup kitu. Disentak ku anjeun Nabi tengah dek. Biasa nangtung tang-tang pertanyaan. Wah, ini barang kaula ditunduk ku mah. Dina ieu na pundak Muhammad itu aya macan dua jadi kalau grogi. Tidak tahu. Memang aya ancaman awak, kala awas radun lahu panyentak ieu ka Abu Jahal Gusti ti Kangjeng Nabi atas perintahan Gusti Allah. Andaikan pada waktu itu la illam yantahi, demi yakin lamun teu eureun wa ilaji salaji Abu Jahal amma huwa alaihi minal kufri, tina perkara anu aya perkara terjadi ka Abu Jahal teu eureun dina naon, tina kakufuran, teu eureun mopokan tai onta ka Kangjeng. Nah, bila mah teu eureun eta Abu Jahal disentak ku Kangjeng Nabi teu eureun kan terus wae pasti kejadian ye lanas fa'am bin nasiyah, pasti aing cek Allah bakal narik kana embun-embunan tai teh. Ipan bun-bunan jeroan ditarik gitu ngan lewat malaikat jabah yang lana jurron nabiyan nasiati ilan nari, pasti aing narik kana embun-embunan Abu Jahal ditarik langsung kana neraka, Langsung dicabut nyawana. Jangan hadena eta Abu Jahal eureun cenah. Itu dilanjutkan gitu mau pantai ontana jadi poe eta unggul sakali gitu. Pas salat subuh eta kabeneran cenah. Johor mah henteu, asar mah henteu tah.
nasiatin kajiba embun-embunan siapa? Embun-embunan jalma nu ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi. Khotiah bari salah. Tah lapad nasiah jadi badal tina nakiroh tina isim ma'rifat. Terus ari lapad nasiah disipatan ku kajiba wasbuah bijalika majajun. Eta adalah majad. Ya, embun-embunan nu bohong. Aya embun-embunan nu bohong. Bohong. Anu kesok kasipatan ku bohong mah jelem mah lain embun-embunan. Jadi maksudna ieu majad. Ai majad teh lain sebenarna. Maksudna di sebenarna mah saha wal murad sahibu nu boga embun-embunana saha. Jadi Abu Jahal. Maksudna embun-embun Abu Jahal. Fal yad'una dia saur Allah. Anu ieu fal yad'una dia teh wahyu Allah diturunkeun ka Kanjeng Nabi titah dibejakeun ku Kanjeng Nabi ka Abu Jahal. Ya bejakeun Muhammad. Kieu ngomongna fal yad'una dia sok panggil Abu Jahal. Sok anjeun manggil Abu Jahal. Nah dia kana geng maneh. Geng teh perkumpulan Abu Jahal teh boga geng lah, boga partai lah. Buahnya Boga anak buah, boga staf dan lain. Oh, ieu nya. Sok mangga panggil kita terus. Aya ahluna dihi tegasna ahli perkumpulan Abu Jahal. Ari ngaranna dia teh cenah majlis anu sok tempat kumpul jeung sok tempat cacarita kaum-kaum. Jadi memang Abu Jahal sok cacarita. Di eta tempat eta nu ngadengikeun cerita Abu Jahal adalah gengna anak buahna teh. Jadi wakana qala li Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Jahal teh pernah ngomong kieu ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laman taharohu barang nyentak tadi Kangjeng Nabi hu ka Abu Jahal hai sunahu anis salat. Ketika Kangjeng Nabi nyegah ka Abu Jahal tina ketika nyegah Abu Jahal ka Kangjeng Nabi tina salat kunaon make nyegahna eta make dipopokan teh anu mantak dipopokan teh ontak kunaon Kangjeng Nabi ka eureun salat Kangjeng Nabi teh sarua jeung nyegah geus eureun Kangjeng Nabi salat langsung disentak itu Kangjeng Nabi laman taharoh barang nyentak ka Kangjeng Nabi hu ka Abu Jahal keur iraha nyentakna ketika Abu Jahal nyegah salat ka Kangjeng Nabi dengan cara mopokan tai disentak ngadeg-deg cenah Abu Jahal ngan ngadeg-deg bisa ngomong keneh. Kumaha ngomong lagi ya. Muhammad, laqad alimta ma biha rajulun aksara dalian minni. Demi yakin maneh Muhammad isnya ma biha teu aya di kota Mekah. Rajulun hiji lalaki aksara dalian anu seueur gengna, anu seueur kumpulanana, anu seueur anak buahna lah. Minni tini mangkaula. Teu aya lah di Mekah ieu anu seueur gengna. Anu seueur anak buahna atawa anu seueur bodyguardna kitu. Iwal tika ulang ngumpul awas Muhammad lamun carana kieu la amla anna alaika hajal wa pasti ku geng kaula dipinuhan ka anjeun Muhammad ieu lembah kota Makkah dipinuhan ku bodyguard kaula dikeun ngepung anjeun kieu tah eta mah kieu eureun mah salat Muhammad hayang naon si anjeun Muhammad asal hiji eureun salat dua ulah nyebarkeun agama anyar gitu. Insi ta khailan marodan lamun maneh hayang kudu nu bagus warijalan marodan jeung abid-abid lalaki-lalaki nu ngarol keneh geus dijadikeun abid maneh bahasa urang mah Ngabageun. disogok lah kan Nyogok. hayang awe garis hayang eta onta pangbagusna hayang kuda pangbagusna panggit panglobat dibikeun ka anjeun asal eureun salat dua eureun nyebarkeun agama eta ngarayu pas eleh eta teh ngarayu ya eta teh rayuan-rayuan gombal model kitu teh memang zaman ayeuna geus gitu tunggunan kieu-kieu dibere duit masuk ke bank dulisnya itu nah kan Nabi kan kuku tak karena Abu Jahal ngancam seperti itu cek Gusti Allah lamun Abu Jahal manggil gengna tadi teh arek ngarempug Nabi Muhammad sanad uzzaba nih aing cek Allah kayak bahan manggil malaikat Jabaniyah dipanggil malaikat Jabaniyah itu mana malaikat anu karas anu karang diutus ke Allah pikeun ngaruksak Abu Jahal malaikat Jabaniyah ti mulai dijieun tapi ka engke nya ka can pernah seuri sakali-kali acan can pernah baeud wae Serius we. serius can pernah ti mulai dijieun memang geus diciptakeun seperti kitu gitu serem mereka wis sama kos Jabaniyah aji ya aji gitu kan semuanya rekan Jabaniyah wah gitu maksudnya mah dan memang can pernah senyum sekali-kali acan
Tadi hadis, dina hiji hadis, pan Abu Jahal ngancem gitu tadi teu aya Muhammad di kota Makkah ini seueur gengna seueur anak buah seueur bodyguard iwal kaula pasti pikeun ngarempuk anjeun Muhammad mah ngarempuk anjeun Muhammad dipinuhan di kota Makkah ku geng kaula. Tah dina hiji hadis laoda'a nabihi lamun Abu Jahal manggil we kana gengna pada waktu aya. Yakin sanyana la jatuh jabani ayana pasti nyiksa ka Abu Jahal harita keneh ditarik teh ieu bun-bunan ku malika jabanian. Dengan nyata datang ke dunia malaikat jabatnya nanti tulus sieun mande Abu Jahal Emang ditakdir kalau kita kita mah kanjeng Nabi memang selain jelema di nulungannya malaikat langsung bodyguard. memang ku Allah pan dawan Allah pasti kalah awas ieu teh sentakan tisaha ti Gusti Allah ka kanjeng Nabi awas Muhammad la tuti'hu ulah sok taat ka Abu Jahal ulah nurut ka Abu Jahal dina ninggalkeun salat sanajan dipopokan ku tawaf target terus salat mah gitu ulah da johonna kanjeng Nabi geus grogi cenah sieun sieun dipopokan teh onta deui nah maka turun ayat ieu la tuti'hu Muhammad teh johor salat asal salat terus nyebarkeun agama nah, ulah sieun ulah nurut anjeun Muhammad ka Abu Jahal dina ninggalkeun salat wasjud terus sujud sholilillah tegasna salat anjeun karena Allah waqtarib minhu maneh kudu gawe deket ka Gusti Allah bi taati kalawan taat ka Gusti Allah. Ya sekelumit tentang mengenai perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad SAW dirongrong ku Abu Jahal. Tak kitu kamusuhan Abu Jahal kan. Nyampaikeun diabadikeun tah ieu caritana tadi kita Al-Qur'an. Tak pararau ka Abu Jahal. Ulah Abu Jahal deh. Parah-parah jelema teh si Jahal. Jadi malaikat turun tangan lamun ieu mah nya. Selain jelema deui eta mah. Wallahu Jadi aya cenah geus